Itu lajeng di sepitan cerita ngaos bismillahirrahmanirrahim teu karaos. Teu aya getihan. Kreng teu aya getihan. Lajeng kokocop ieu di ruang di buruan masjid. Nah, lajeng we begitu harita Prabu Siliwangi lebet Islam, keyakinan teh lebet tauhid do. Eta kokocop tea gitu tidinya ngajangelek jurigna setana Prabu Siliwangi anu tadina gagah teh ku eta nu sakti mantra guna teh ku eta ngajangelek kitu mangrupakeun jelema anu dina sirahna teh aya kukucuk eta dipake dina sirahna siga kupluk. Ini tuh tidinya neneangan bapak ngaku-ngaku bapak ka Prabu Siliwangi. Kerajaan Mesir harita dicepeng ku Syarif Abdullah, yakni Syarif Ummatuddin Abdullah radhiyallahu taala anhu. Ka ieu Sultan Mesir tea saha Raja Mesir tea Malik Ummatuddin Raja Mesir Raja Abdullah awas ieu Syarif Abdullah ieu anjeunana teh nikahna teh ka Siti Syarifah Mudaim nyaeta Nyimas Rarasantang. Nyimas Rarasantang teh anu sakembaran sareng Raden Kian Santang. Nyimas Rarasantang jenenganana kumargi ditikahna teh ku Syarif Abdullah Habaib cucu Nabi. Yo. Nya jenenganana digentos janten Siti Syarifah Mudaim radhiyallahu anhu Raden Kian Santang ieu sakemaran cenah siga baligo dilahirkeun teh yo di beset ku pare waktu dia gubrak de cenah kitu da ngaguluntung we eta mah yo di beset ku pare dua teh aya pamaget aya istri. Ya nu istri Nyimas Rarasantang pamaget Raden Kian Santang dua nana teh ieu teh lahir ti ibu nu jenengan Nyimas Subang Karancang. Nyimas Subang Karancang teh putrina Syekh Ora Pulau Bata Karawang, yakni Syekh Qurratul Alain, Qurratul Ain nu nyebarkeun agama baheula memeh teu aya Wali Songo. Tah ieu teh dongengna panjang. Hayang apal dongengna itu ieu teh di pikapalai Nyimas Subang Karancang teh ku Prabu Siliwangi. Dina riwayat ti para karuhun pribados mah Prabu Siliwangi nu ieu karana nu disebut ngaran Prabu Siliwangi teh seueur seueur harita teh Prabu Siliwangi, Prabu Siliwangi, Prabu Siliwangi teh seueur namina Prabu Siliwangi. Ka Prabu Siliwangi nu ieu anu akhir ieu ieu mah Islam. Dina tanganna teu Syekh Ora Pulau Bata Karawang. Karana palai nikah ka putrina nyaeta Nyimas Subang Karancang. Nyimas Subang Karancang ieu anjeunanana tos kengeng ngabadan tenan anu jadi rama. Ari ieu oh Prabu Siliwangi tea anjeunanana kan Hindu keneh budak keneh anjeunanana. Duh. Begitu ngalamar ka Syekh Qurratul Ain tuh Syekh Syekhul Qurra mangga taros we pun anak. Bisi gaduh kapalai sok palai naon nyai cuk Prabu Siliwangi mangga abdi ditikah ku gamparan nanging hoyong kongkorong bentang kongkorong bentang. Gimana ya kongkorong bentang teh oh tuh Prabu Siliwangi gagah sakti mandraguna
tuh bisa ras jeleng, ayo orang maras ji bisa teh bisa oge mun lalajo lamun kena ngaji mah ras nah gitu ras ker gitu nah iya iya riwayat disepuh ya riwayat disepuh disepuh teh lain lain carita kabar burung lain nah sebab da insuna iya ya nah cariosna kieu ya Prabu Siliwangi cari tahu di ditu di dia ai jampena para giras jeleng teh mantra na teh hong anu hong les jeleng ge aya di mana anu dimaksud mapai-mapai ka unggal daerah ka unggal kota ka waneangan anu disebut kongkorong bentang nao aya we isyarat kongkorong bentang teh cenah ayana di negeri Arab nepi ka negeri Arab tuh hong eta nah jadinya pendak weh nyaeta sareng Sayyid Ali radhiyallahu anhi juwali Sayyid Ali sana Sayyidina Ali tapi Sayyid Ali jadinya anjeunna-na iya Sayyid Ali nyandak tetekan saha anika taros Sayyid Ali iya Sayyid Ali iya tuh tiasa bahasa Prabu Siliwangi wali Sayyid Ali kok kaula Prabu Siliwangi ti anu aya naon jigjig ka dia kaula neangan kongkorong bentang dibuka tina jubahna kongkorong bentang tasbih tapi ngegeburuh-huru wengi cang tina eta tasbih iya nadi piga hayang gitu kunyi masubang karancang sumuhun kaula gitu pekta jig bawa ka ditu pakai mas kawin ya. Barang dek dicanak tuh kok anyar ke heula moal bisa ieu lamun teu dipangnyebutkeun heula ieu itu cecepkeun dina keusik ku anyarna ah teu kira ge nyabut itu anu dicecepkeun dina keusik atuh ya budak oge bisa nya ari barang dicanak paguh tuh nepi ka kagagahan ieu Prabu Siliwangi ieu Prabu Siliwangi mun manggul batu sagede imah wae ka bawa harita nyabut eta iteuk beak elmuna teu uget-uget eteh Aizur Sayyid Ali teh nah hong-hongan wae nyebut hong hong ieu jampe kaula moal bisa anika mawa eta kongkorong bentang lamun jampena eta keneh moal bisa anika nyebut eta itu mun jampena eta kudu kumaha tuh sok ucapkan bismillah ngawitan kalimat bismillah asup karena ati ya Prabu Siliwangi bismillah kalawan asma'al Allah tadi nama teu apal Allah teu apal gitu bismillah barang bismillah bolonyon babari asup ajeng sungkem pamit jadinya barang erek ras jelek deui maca deui hong hong nah ieu teh hong hong teh teu bisa ini cicinya hong hongan teh ari anika tuh nah hong hongan wae ieu jampe kaula paragi ras jelek moal bisa anjeun ayeuna mah sabab geus mawa kongkorong bentang ganti jampe na kunaon Bismillahirrahmanirrahim. Bacakeun nyampak di dieu di Jawa. Baca bismillahirrahmanirrahim nyampak di Jawa.
itu sangakeun ka calon mertua, ya ini saha Syekh Qurratul Ain, Syekh ora teh ya sangakeun. Aja ngecariosna, yo, barang, yuk, tos bisa ngakun palai di sahkan, jadinya Syekh Qurratul Ain lajeng merintahkan ka Prabu Siliwangi supaya ngawasuh heula rarai dididik abdas abdas heula tuh berbersih heula tidinya lajeng ke supaya lebet ka masjid ngucapkeun dua kalimat syahadat dirinya ngawitan Islam. Ya Prabu Siliwangi teh teu acan disepitan. Ya. Sauna cenah sajungkal. Yeuna nanaon? Kokocopna. Cariosna pesah barang panganten baru. Ieu Nyimas Subang Karancang alim di jimah. Benu Prabu Siliwangi lapor kana janten mertua. Putri anyeun mung di sarehan. Seur mertua meureun gaduh ka sieun. Sieun kunaon ku kaula? Urang taros wae. Nyimas, yo, naha? Anjeun bet kitu ka salaki. Pok nyarios sieun ama abdi teh. Sieun kunaon cek Prabu Siliwangi? Sieun ku kokocop. Kokocop. Kokocap na wungkul. Bayangkan. Kokocap na wungkul sa jengkal teh. Tong hees. Jadinya. Kudu kumaha ieu na. Tuh, lajeng di sepitan, harita ngaos bismillahirrahmanirrahim tekaraos. Teu aya getihan. Teu aya getihan. Lajeng kokocop ieu di ruang, di buruan masjid. Nah, lajeng wey, begitu harita Prabu Siliwangi lebet Islam, kayakinan tos lebet, tauhid, tuh. Eta kokocop tea, gitu, tidinya ngajangelek jurigna setana Prabu Siliwangi anu tadina gagah teku eta nu sakti mantra guna teku eta ngajangelek kitu mangrupakeun jelema anu dina sirahna teh aya kukucuk eta dipake dina sirahna siga kupluk. Tuh. Tidinya neneangan bapak. Ngaku-ngaku bapak ka Prabu Siliwangi. Gitu. Hayang panggih jeng bapak. Dipegat ku bala tentara. Hayang ka istana. Tuh. Barang dipegat gitu. Kekeh neregel. Lajeng teh perang. Eta perang eleh kabeh. Malum datu setan atuh. Tuh. Barisan ka barisan, barisan ka barisan dugi ka lapor ka Prabu Siliwangi, tuh. Bala tentara rek bae kabeh. Eleh ngakukeun ieu teh Prabu Pucuk Umun. Ai pucuk teh kokocop ari umun. Eta. Sakti. Nya akhirnya ku Prabu Siliwangi di persilahkan ke jero. Eta Prabu Pucuk Umun tea, yo, hayang diaku sebagai anak. Nya akhirnya ku Prabu Siliwangi demi keamanan rakyat, ku anjina diaku sebagai anak. Gitu. Ya, iya Prabu Pucuk Umun tea, diusir-usir nanti ku Kangjeng Sarip. Sarangku diteraskan ku Maulana Hasanuddin Banten.
nya lumpat jeung bala tentara na ieu Prabu Pucuk Umun ka leuweung eta baduy-baduy tea gitu. Eta teh bawahan Prabu Pucuk Umun teh eta. Baduy-baduy tea ya baduy di Banten. Nah, terus dibrik teras ku Maulana Hasanuddin tuh kabur sadayana saep. Karena eta mawa paham-paham anu sasar. Sieun tuh. Ya ku Kanjing Syarif ku Maulana Hasanuddin Banten. Kesela tuna dongeng Prabu Siliwangi heula. Ya, tadi teh kagungan putra saha cenah? Tos nikah sareng Nyimas Subang Karancang nya kagungan putra. Anu kemar hiji Nyimas, dua Raden Kian Santang. Gaduh putra deui sajabat eta. Kagungan putra deui sajabat tinu dua ieu. Saha nu dua teh? Prabu Kian Santang anu disuci teh atuh digodog. Makomna teh nyaeta anu jenenganana janten Syekh Somadullah. Sareng saha cenah? Nyimas Rara Santang nyaeta Siti Syarifah Mudaim anu ditikah ieu Nyimas Rara Santang teh ya ku Raja Ummatuddin Abdullah Mesir. Ari saderek Raden Kian Santang Nyimas Rara Santang ieu aya keneh aya di antawisna nya eta hiji Raden Prabu Kunten Buyeng. Sok sing apa? Kunten Buyeng. Dua Sunan Prabu Dharma Kingkin. Sunan Dharma Kingkin. Keunheulaanan. Ya, cirian heula. Saderek saha Raden Kian Santang sareng Rara Santang teh aya Sunan Dharma Kingkin sareng Prabu Kunten Buyeng. Tah. Geus heula. Balik deui kana tadi. Nyarioskeun tadi saha Nyimas Rara Santang kagungan putra ditikah ku saha Raja Syarif Ummatuddin Abdullah, cucu Nabi teh. Tuh. Zuriyah Rasul teh, ulama wali besar mimpin kerajaan. Nya kagungan putra ka ieu teh Syarif Abdullah ti Siti Syarifah Mudaim teh diantawisna dua putrana teh. Hiji Kangjeng Syarif Hidayatullah Cirebon. Dua Kangjeng Syarif Arifin. Ieu Kangjeng Syarif Hidayatullah ti sacaacan dilahirkeun ge tos kaimpenkeun. Dongengna panjang kumaha bade dilahirkeun Kangjeng Syarif Hidayatullah. Piwaliunana teh tos kaimpenkeun, tos aya ilapat-ilapat waktu lahir, lahirna cahaya timurang kalih keneh dipasihan kacerdasan nu luar biasa, hafalan Quran sareng hadis tu sareng ngalaut dina ilmu berbagai ilmu agama tu oge ngalaut dina berbagai ilmu pengetahuan, murang kalih keneh parantos jadi ulama besar. Malih timurang kali keneh tos seueur karomahna saciduh mah tuh sakecap eta. Tuh. Lajeng diwartosan ku najanten ibuna bahwa ibu mah ujang henteu lahir di dieu, tapi ibu mah ti negeri Indonesia. Ya, ibu mah ti Jawa, di Pulau Jawa. Lajeng dikisahkeun kumaha kaayaan Pulau Jawa. Kabita ieu Kangjeng Syarif nuju murang kali keneh hayang nyebarkeun agama di Pulau Jawa kitu.
nyaeta kelahiran lu jadi ibu na. Dugika pas linggih dina martabat mujtahid ieu Kanjeng Syarif hidayatullah parantos kagungan karamah karomah anu geus teu aya tandinganna sesiduh metu sakecap nyata mantenanana angkat di mana di Mesir kadieu tunggang papan di lautan papan dugi kadieu ber nah, papan teh kitu dugi ka pulo Jawa. Oh, begitu sumping ka dieu nya anjeunna tepang teh harita di dieu tos aya nu nyebarkeun agama di Cirebon teh nyaeta Syekh Dzatul Kahfi anu makomna di luhur teh. Tuh, hartosna Dzatul Kahfi nu ngageugeuh guha. Khalwat di eta guha uzlah Syekh Dzatul Kahfi. Barang sumping ka Syekh Dzatul Kahfi mantenanana palai berguru ka Syekh Dzatul Kahfi. Syekh Dzatul Kahfi ninggal darajat kawalian Kanjeng Syarif ongkoh murang kalih keneh tapi ternyata parantos tiasa ngalangkungan darajat wali anu parantos sepuh. Tuh. Syekh Dzatul Kahfi anjeunna barang disuhunkeun hoyong tuh diangkan murid kusaha ku Kanjeng Syarif hidayatullah teh saur Syekh Dzatul Kahfi ujang tuturkeun we ama. Lamun ama katuturkeun ka mana bae ujang lulus. Ditapalkeun paneku Kanjeng Syarif kana panekuna Syekh Dzatul Kahfi. Lajeng pada tungkul duanana barang pada tungkul Kang Syekh Dzatul Kahfi les leungit. Ka mana eueuh leungit. Lajeng mantenanana muraqabah. Lajeng lebet ka alam gaib. Ditutur-tutur alam kubur. Alam itu, alam malaikat, alam sadayana ditutur-tutur. Dugika harita aya deui di payuneun. Parantos nyang. Gaya nu nepi ka dinya kabehna ge karamat. Ya. Nah, jadinya ieu Kanjeng Syarif hidayatullah radhiyallahu anhu lajeng we nikah. Itu. Nya kagungan putra Kanjeng Syarif hidayatullah teh di antawisna hiji Maulana Abdurrahman Al-Qadri Raja Mataram. Dua Maulana Hasanuddin Raja Banten. Di antawisna. Maulana Abdurrahman Al-Qadri Mataram ieu kagungan putra Pangeran Atas Angin Cirebon. Radhiyallahu anhu.